La salata liman lam yaqra bi Fatihah, bi Fatihatil kitab. Teu sah salat lamun teu maca Fatihah. Babacaan Quran, babacaan Quran ieu adalah henteu diwajibkeun wajib ain, tapi Fatihah mah fardu ain. Apabila teu bisa maca Fatihah bakal dituntut jaga dia yaumul kiamah. Saurang-saurang kudu bisa baca Fatihah dengan fasih. Usahakeun, usahakeun sapaseh-pasehna. Mumpung aya keneh kori-kori urang belajar Fatihah nu bagus. Dimimiti bismillahirrahmanirrahim, sab'ul masani, 7 ayat anu terulang-ulang, ulah datang ka teu bisa Fatihah, sebab alat komunikasi munajat antara urang jeung Allah adalah Fatihah. 7 ayat Fatihah, 7 lapis langit bumi, 7 lapis bumi, 7 sifat Allah Subhanahu wa taala, 7 7 7 7 7. Aya penjelasan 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 anak, ternyata horenganan dengan 7 etalah urang bisa hampang awak mun dijabarkan sifat Allah tina kudrat, iradat, ilmu, hayat sama basar dan sampai ke hayat. Nah, ieu bakal hampang awak urang, terasa lain diri urang, dibawa ku kudrat jeung iradat Allah, dibawa ku sama jeung basar Allah, dibawa ku kalam Allah jeung ku hayat Allah.